bisa. Walaupun hidup 1000 tahun apalah gunanya kalau tidak sembahyangnya. Salli wa sallim na iman al-Rahmana. Salli wa sallim na iman al-Rahmana. Salamnya jadi naon jalma anu beunghar rugi lamun kabeungharanana tapi ninggalkeun kana salat. Jalma jadi pejabat rugi lamun pejabatanana ninggalkeun kana salatnya. Nu pinter rugi ku pinterna lamun teu bisa ngalaksanakeun salat. Jadi saya punya Nabi Yusuf pangkasepna salat, Nabi Sulaiman pangkasepna salatnya. Sayang, sungguh sayang, orang kaya tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, orang kaya tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, dia alhamdulillah Bu, maka terakhir urang sasarengan canak sing tiasa mangkiki pangalap hasil dina nanggepi anu urang dijalani dina pinaasa urang ieu, maka urang sasarengan ti ayeuna perhatoskeun ibadah salat. Salatna beres, hirupna bakal beres. Salatna beres, rumah tangana bakal beres. Termasuk sadaya ibadah bakal bernilai dina Allah, bakal aya pahalana ketika aya salatna. Lamun urang ngumpul-ngumpul ibadah tanpa aya salat, ibarat urang ngumpul-ngumpul nol, sanajan sakreuk nol, teu aya angka hiji, eta nol mah aya nilai-nilaina. Mawi mangga urang sakerengan perhatoskeun salat utamina urang tingkatkeun kualitasna. Nu pertama na Ibu, pertama teh urang kedah terang syarat rukunna. Maka Bu dari anu kami mah anu bakal berkelanjutan mah di dieu nya ku pangsa guru di dieu teraskeun naos eta teh Bu dari pelajarinna bacaanana rukun syaratna sesantenna.
ku ajengan didi punya orang ajengan didi ku ajengan didi ajengan didi ye ku tadi ajengan sali mah kabur orang ajengan sali saliwa kitunya saliwa teh kieu ku atosnya ngan dangdangnya utamina sing kenging kabarakahan dina haplah barokah ye urang sadayana sing tiasa janten hamba Allah nya min ibadik salihin oge kalebet kana anu kurang sabisut tentunya hoyong urang itu pasal itu madoanya sadaya urang ayeuna naon ngalaksanakeun syariat urang anu ka Allah radoana Bu radoana doa urang supaya ditempatkeun golongan jalmi tukang salat aya ka urang nya Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a eta teh doa supaya urang dijatengkeun ku Allah golongan jalmi jalmi tukang salat urang jeung sabu jeung turunan urang dijatengkeun jalmi tukang salatnya Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a mudah-mudahan sing aya manfaatna sosanaos sebelah bayar barunya dapat sempurna tadi Juni akhirnya sebenarnya kali itu sempurna sekat romewe umpul gitu gue pada ngiringan nao ngiringan ada hukum gitu nya dasarnya separatin aku mawi kemana mandi tapi insya Allah punya mudah-mudahan tengirangan kabarakah nak menerima orang niat nak tunuh nak cangkel nak kesal nak ya kurang ikhlas insya Allah bakal jantan kini kabar kabarakah amin ya Allah ya Rabbal alamin apunten ampasuhun tapi nak kabar sepuh kesepuhan selayakna istuning simkuring anu dibutuhkeun tantos seueur lepatna seueur anu disaluyung aya hadis empat baris empat makna eta ngarupikeun kabaluan kalapan simkuring atuh anu saeng ngaresna eta sumping ti Allah Subhanahu wa taala rasulna kaleng lampungan para ulama para guru-guru urang sadayana mudah-mudahan urang sadaya salamina ayeuna bimbingan lindungan pertolongan Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa terjalmi anu sareses kian iman jeung islamna oge taat kana ibadahna amin ya Allah ya rabbal alamin sakit ka pihatur hapunten ka suhun sanenten wa sanenten sanenten di parapata hapunten abi hapunten pilih seueur kalepatan wallahul wadi ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.